Raya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Cek dewek ke ilaing memang lain tandingan dewek banteng bulu. Sanajan tanaga ilaing bedas jeng rosa tanding banteng, tapi tanaga nu digunakan ku ilaingan saukur tanaga luar. Kitu deui dina ilmu silat ilaing memangan saukur bisa sababara jurus euy. Jadi sakedeung deui ilaing bakal rubuh banteng bulu. Wah, ngentong nganggap ngenteng siap perang gula. Muka nama henteu mudu loba ngomongan, narung ngejeng urang mah sia kolopok. Ngasok urang teruskeun dai sia narungna kolobog. Lainan urang anu rubuh nangeleh jang janten, mangleh sia nganu bakal dipodaran ku urang sia kolobog. Ilaing sakedeung ni bakal kabuka tah mata teh banteng. Sabab sanajan ilaing na keur jeung ulah canaga hayang ngarubuhkeun dewek, tetep moal mampu banteng bulu. Sanajan pangawakan ilaing tangih gulbadigul teu beda ti buta, tetep euy moal bisa meunang kangaranan tarung jeung dewek mah. Kipragola si sabuk waja ngahaja terus-terusan mancing amarahna si banteng ulung. Sangkan leuwih bedah amarahna. Ucara kitu mangka si banteng ulung bakal jadi terus ngababi buta dina ngakukeun panarajangna. Kangaranan geus saperti kitu mah bakal leuwih bisa katingali celah atawa longkrang kosong pikeun ngasupkeun panarajangna kana anggota badan lawan. Wah, geng losia. Mangneh bener-bener ngeungeus anggapan ngenteng pisan. Kang urang teh sia perang gula, golobog. Urang neruskeun sia narungna sia golobog. Rangsakeun sia perang gula. Hiya! Duduk-duduk. Kejelong. Si banteng gulung manjuna rajang bari ngagero handaruan. Amarahna beki tambah bedah. Ruyung gedena dibubat babitkeun hayang geura bisa keuna kana anggota badan anu jadi lawan. Kaayaan si banteng gulung anu saperti kitu puguh we keur Ki Pragola si sabuk waja mah. Mangrupa kaayaan anu memang diharepkeun ku dirina. Ki Pragola si sabuk waja da puguh jago krot anu geus asa ku pangalaman. Harita ngimbangan panarajang anu jadi lawan, ku cara ngagunakeun elmu pangenteng badana. Ngajadikeun panarajang si banteng bulung ngan saukur bisa keuna ka tempat anu kosong. Eta kaayaan teh tangtu we jadi beuki tambah panasaran pikeun si banteng bulung mah. Cumatak aneh mun si banteng bulung harita nguras tanagana. Ngarangsek terus ku panarajangna. Kayan saperti kitu si banteng ulung anu saperti kitu teh tangtu we. Kawila nguntungkeun keur Ki Pragola mah. Sabab jadi katingali celah kalemahan atawa lolongkrang pikeun ngasupkeun panarajangna kanu jadi lawan. Waktu si banteng ulung ruyung gedena ngoleweng kagigir alatan bantruk jeung katimbang wajah sabuk Ki Pragola. Harita kesempatan hade pikeun Ki Pragola bari ngagajang runcat lajong iga burung si banteng ulung. Jebrot, gas. Wah.
Kilo sia tanjongan giga burung sia kolobong. Si Banteng Ulu ngagaronahan ka nyeri bareng ngadalik deug mulur ka tukang dua lengka. Gancang mancukeun itang tunganana bari ngahegak ngatur napasna. Ki Pragola si sabuk wajah neuteup ka si Banteng Wulung terus nyarita di barung jeung seuri. Ceuk deweke kumaha Banteng? Ilaing sanajana keur jeung uras sakabeh tanaga jeung kamampuan. Moal mampu deuleuy sia ngukuran ajeung pangasih dewek mah godog. Si laing kudu ngarti Banteng Wulung. Dewek teh lain jago kamari sore euy. Dewek geus weureus seubeuh ku pangalaman dina mangsana mah kalangan di dunya kajawaraan. Ai si laing. Teu percaya keneh ka dewek sia teh. Wah. Ngontong punji-punji di ngiri sorangan sia Pranggola kolopok. Sang najan bener mangneh jago ngolot ngalu minuh ku mangalaman. Ngeukeur urang mah henteu sieuneun sia. Urang neruskeun tarungna sia Pranggola lain loba ngomong wae sate golobong. Memang kudu diteruskeun Banteng. Sabab dewek memang geus jadi katangtuan, si laing kudu binasa ku leungeun dewek euy. Beungan geus kumawani ganggu sarta ngagagalkeun usaha dudungan dewek Tuan Brandon sia. Wah, ngatuda usaha neun ngalah kajualan ngambewe wanojangan narilis ngalangupa. Cunglikan wang nojangan nu ngaya di lemuran ngalangupa. Lamun da ngarek usaha mah nganu lumurah we ngatuh si Brendong teh lainan ngalah kajualan wang nojanu narolis golobog dasar si kolopok pisang maneh mah boga dulungan teh Pranggola. Eta lain urusan si laing Banteng. Coba mun bener si laing masih kene wani nuskeun ieu tarung hasok maju di narajang sa Banteng lain kalau ngajakeun ngobrol sia teh buta. Wah, jang di siang urang neruskeun mongdar sia kolopok. Hiya! Dulung-dulung kecilung sauk wuhuhiu. Ruyung gede dina leungeun katuhuna si Banteng Wulung harita dibubat babit ngarah kana anggota badan lawan. Ki Pragola si sabuk wajah bari loncat ka gigir. Harita metakeun katimbang wajah anu aya dina tang atawa tungtung sabuk kulitna. Sauk petrang. Koleweng. Bantrok ibe ruyung gede jeung katimbang wajah. Saterusna ruyung gede si Banteng Wulung ngoleweng ka gigir. Ki Pragola ngagerakeun di katimang sabuk katimang wajahna anu jadi ngalior luak leok susah ditebak ku lawan bagian anggota badan mana anu bakal jadi sasaran. Si Banteng Wulung harita nyobaan metakeun sabuk katimang wajahna dibabukeun kana lebah leungeun katuna si Banteng Wulung. Orok kaya Ki Pragola geus bisa nebak kana gerakan nu dilakukeun ku si Banteng Wulung bari ngagajeng luncat ka gigir harita katimang wajahna. Jadi heras nyuruwuk notog kana puping-ping na si Banteng Wulung. Seruwuk hiuk cemberon des anda golobong gelos ya nyeri buangsa lari sia. Si Banteng Wulung ngagaronahan ka nyeri bari ngadalik deug mulur ka tukang aya kana tilu lengkahna. Puhu pingping katuhuna karasa nyeri. Cacakan mun seukeuna ka jago anu sejen mah piraku henteu ngajengkang rubuh. Si Banteng Wulung mancukeun li kuda-kudana.
ngahegak ngatur napasna bari merhatikeun anu jadi lawan terus ngagerendeng ngomong sorangan. Wah. Maingan ngeuteu Kang Jangri. Harana narung mah ngulah Kang Buruku nafsu. Ngejung ulah ngurung musuhan teu mungguh. Waduh. Mudun tetap tenang. Ulah ka mangaruhan ku ngamarah. Jangri mudu tetap bingsa ngadalikeun Dingri. Lamunah engkang itu wah bisa cinglang ka mingsan cilaka ye. Ki Pragola si Sabuk Wajah boga kayakinan manehna bakal mampu ngabinasakeun si Banteng Wulung. Sabab ku Ki Pragola geus bisa kaukur dina tahapan ilmu silat mah si Banteng Wulung kawilang masih kene tacan asak mun dina buah mah. Tangtungan badan anu tangih gul jeung bedas rosata naga eta anu jadi kaunggulan si Banteng Wulung mah. Ki Pragola netep seukeut ka si Banteng Wulung terus carita. Kumaha Banteng? Masih kene sanggup? Masih kene untupan pikeun neruskeun tarung he? Ku dewe geus bisa kaukur euy, nepikeun ka mana kamampuan si Laing Banteng. Anu mata katerukeun sakabeh kamampuan Ilaing teh euy. Kuras sakabeh tenaga Ilaing teh Banteng. Sabab sakeudeung deui Ilaing bakar rubuh babengkang deuleu sia. Si Banteng Wulung henteu kapancing amarah ku sikap jeung caitan anu jadi lawan saperti anu diancamkeun ku jadi musuhna. Manehna ingat kana papatana si Jari Sakti, dina mangsana tarung kudu tetep bisa ngadalikeun diri. Ulah nepikeun ka pangaruhan ku nafsu. Masih nagong emang si ngene sanggupan ngatulawanan didinya teh Ki Pragola. Sabab nion ngebat dan ngetasan jata sabuk ngatimbang wajah teh. Gini ngan tadi kena ke puhuan mingpingan teng ente ku nion gini ngan. Sugan didete kumaha gitu eta anu kabendangan ku timbang wajah teh ente. Anu mantrak lainan urang anu bakal rubuh. Lapina Ki Pragola ang nu bakal tisungkluk kang lataneuh mah sia golobog. Nerus nyium ngedog mulingan. Puas kang antengna oge sia golobog. Ki Pragola anu jadi kapancing amarahna ku sikep jeung caritaan si Banteng Wulung. Setan. Si Lain bener-bener geus bosan hirup sa Banteng. Walinga hina ka dewek sabangsat. Montong loba bacot sia goblok. Ulang terus kini tarung. Mangkaluk seperti si Lain memang geus henteu bisa diberi ampun sia. Modar si Banteng. Hiya! Curela cilung. Ki Pragola si Sabuk Wajah harita miheulaan majuna raja. Jadi manehna anu bedah amarahna yang geura bisa merenan jiwa anu jadi lawan. Sedengkeun tarung antara si Jari Sakti jeung Bah Bongkor si Macan Garang beuki tambah narik perhatian Mr. Brandon. Bos si Jari Sakti kitu deui Bah Bongkor. Duanana pada rikat dina nyingkahan para rajang lawan sarta malas narajang kanu jadi lawan. Mr. Brandon jeung Acuk Nurmi harita pada musirkeun perhatianana kalebah si Jari Sakti jeung Bah Garang anu keur ijen jajaten. Sedengkeun buntelan anu tadi dibawa ku Acuk Nurmi teh harita diteuneun di hanapeun tatangkalan. Jarakna memang rada anggang tur aya ditukangeun Acuk Nurmi anu keur merhatikeun salakina tarung gayunan si Jari Sakti. Harita Mr. Brandon ngaret Acik Nurmi baitus nyarita. Bagus-bagus Bah Bongkor, dia punya kemampuan ilmu silat yang hebat Nurmi. Enik senang melihat keadaan seperti ini eh. Suami kamu orang ternyata juga cakap kalat yang bisa dipercaya eh? En kita orang punya keyakinan
Itu si Jari Sakti tidak akan lama lagi akan melayang nyawanya, eh? Bukan begitu, Normi? Iya, atuh dasar lagi saya mah memang jago kolot. Yang sudah asaku pengalaman, atuh tuan. Sudah banyak jago-jago yang sudah rubuh lagrag sama si Abah mah. Sudah teka hitung. Dan teu pernah ngalami eleh atuh si Abah mah, tuan. Setiap tarung teh selalu menang, weh, jeung menang. Dan sedikit salah ke diri teh memang jagoan, tuan. Lain sokunyan budak kungkul jagoan teh. Wow. Memang ege bisa lihat, Nurmi. Itu si Jari Sakti nampaknya masih kebingungan, eh. Dia orang males nalajang. En tetapi si Bapongkon bisa menghindar. En balas nalajang sama lawan, eh. Kita orang memang harus bisa kasih mampus itu si Jari Sakti, Nurmi. Sama si Banteng Wolong. Mereka orang sudah bikin eks. Menanggung rugi besar. Hafal jam syah. Mereka orang harus menerima balasan dan akibatnya, Nurmi. Iya, pasti bakal begitu, atuh tuan. Dah, Ki Gola oge sudah ngobrolkeun ngenaan kerugian usaha tuan. Anu diganggu, digagalkeun sama si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Jadi saya juga bisa ngarti. Kalau sekarang ayeuna tuan jadi dendam kepada mereka teh. Pokoknya mah, tuan mah tenang sajalah. Si Abah suami saya yang akan mampu bikin itu si Jari Sakti nang karak baeut eta tuan. Oh, nang karak baeut, eh? Apa itu nang karak baeut, Nurmi? Ya mampus alias mati eta tuan. Nang karak baeut teh. Da tidak ada tirituna atuh suami saya si Macan Garang harus jajaten sama jago yang lebih ngora. Iya, jago yang lebih muda gitu tuan. Sudah bukan sekali dua kali saya mah membandungan yang jadi suami bertarung. Rata-rata setiap lawan teh bakal terluka. Benang sama cakarannya gitu tuan. Baik percaya, eh. Sekarang semakin terlihat. Bisa ketinggali sama kita orang, Nurmi. Itu si Jari Sakti belum bisa masukkan dia orang punya serangan, eh. Sementara si Bapongko terus merangsek dengan serangan panarajangnya, eh. Ayo rangsek terus, Bapongkar. Bapongko terus rangsek, eh. Jangan kasih ampun itu si Jari Sakti, eh. Bikin mampus dia orang, Bapongkar. Mr. Brandon jeung Acuk Nurmi bisa ningali kaayaan si Jari Sakti bangun anu kadese kawalahan ngimbangan rangsekan para rajang Nabah Bongkor. Harita para rajangna terus sirih susul teureun-eureun. Bah Bongkor si Macan Garang boga karep hayang ngabuktikeun kemampuan dirina ka Mr. Brandon yen dirina mampu merenang jiwa anu jadi lawan. Anu matak mainna terus karang sakupana rajangna. Sedengkeun si Jari Sakti masih keneh nunggu kesempatan anu hade. Pikeun ngagunakeun kemampuan ilmu totokna. Cakaran ramo-ramo sapasang dengan anu kukuna paranjang. Eujeung hideung teh tangtu emang rupa ancaman pikeun anu jadi lawan. Si Jari Sakti ge bisa ngerti. Kuku ramo lawan ngalung racun anu ampuh. Munepikeun ka beulang ku cakaranana bisa dipastikeun bakal ngarandapan tatu anu beurat. Sarta racun tina kuku ramo Nabah Bongkor bakal nembus kana aliran getih anu saterusna tepi kana jajantung. Mun geus kitu mah anu jadi korban cakaran teh bakal terus ajal binasa. Si Jari Sakti pikeun anu henteu ngarti. Kana ilmu silat maka tinggalina memang siga anu kadeseh kawalahan. Anu sok padahal si Jari Sakti keneangan celah lolong kerang kosong. Mangsa dirina ngagunakeun ilmu totokna anu ampuh. Bah Bongkor si Macan Garang beki tambah panasaran. Sabab rangsekan para rajangna nepikeun ka harita masih kene tacan aya anu bisa kena kana sasaran. Waktu cakaran dengan kenca Bah Bongkor ngarah kana beuteung.
sedengkeun cakaran leungeun katuhuna ngarah kana dadana anu jadi lawan, harita si jari sakti bari nyingkahan pada rajang lawan, ningali aya celah lolong kerang kosong, pikeun ngasupkeun tanjungan anak lebah iga burung belah katubah bongkor, kina kayaan bari badan nyerong ka gigir harita si jari sakti ngasupkeun tanjungan anak iga burung anu jadi lawan. Sawuk, siut, gilek plos, hiuk cebrot, des, waduh, wah. Kurang ajar sia, hingga burung aing beulang sajalah. Hah, alah, rasakeun sia, rasakeun sia. Bah Bongkor ngadalideg dua lengkah ka tukang, tapi gancang mancuhkeun di kuda-kudana. Alah, kurang ngajar loh. Maneh ulah ukuran babaliatan wukul sia. Jadi sakti yuk. Tarunguan wuhan gesek anu sia. Lamun nu jago sajati nu. Tarunguan nu beneran jadi sakti yuk. Ulah ciga nu heureuh rayu sia. Ya, ari kangaranan tarung mah teu kudu ngatur anu jadi lawan atuh Babongkor. Kumaha kuring we, rek kumaha oge. Kangaranan ijin jajaten mah kumaha kamampuan masing-masing eta mah bah. Wah, jadah usia. Coba-coba, coba sia. Urang teruskeun tarung usia jadi saktiu. Buktikeun kehebatan usia. Ilmu silat manehu jadi saktiu. Dewe kumaha lumere ampunu ka nu munung usia. Manehu baraku binasa menebu berkeuteu can ku sakitu usia. Teu kaharti sawareh bah. Marak bakting una. Kuaing we sia. Jadi saktiu. Ya, mudah-mudahan we atuh eta karep jeung pamaksudan teh siga anon teh sing bisa jadi kenyataan Bah Bongkor. Sok sanajan dina prakana mah memang moal gampang binasa kanu jadi lawan. Sabab kuring itang tuh bakal sampe ka polang habela diri atuh Bah. Wah, gobologu sia. Gobologu sia. Ulang terus keunu sia. Tarungu sia. Modaru sia. Dari saktiu, hiahu, hiahu, hiahu. Jurelat kejeleng. Bah Bongkor maju dina rajang. Jurus-jurus simpenan anu arang langka digunakeun teh harita mah kapaksa digunakeun deui ku Bah Bongkor. Sabab anu jadi lawan teh lami balda tahapan ajen pangarti ilmu silat anu henteu bisa dianggap enteng. Saukiu. Sau. Cakaran kukura muleungeun Bah Bongkor nimbulkeun sorating sariut anu beuki tambah tarik kadengena. Kitu nate lantaran Bah Bongkor meh ngagunakeun tenaga lapisan sapinuhna. Marengan kana gerak panarajangna. Si jari sakti ngimbangan kacepetan gerak panarajang lawan. Aya kesempatan anu hade pikeun ngabendung panarajang lawan. Tapi si jari sakti ge ngarti dina atawa dina ngabendung panarajang lawan henteu bisa bantok jeung cakaran kukuramu lawan. Anu ngandung racun teh. Si jari sakti ngabendung panarajang lawan lebah pigelang leungeun anu jadi lawan. Sawuk siut hiu kilek dudas. Bantrokan kekuatan tenaga lapisan ngaliwatan sapasang leungeun masing-masing. Harita geus teu bisa dipondah deui. Jari deug. Jari jeug. Bah Bongkor si macan garang mundur ka tukang tiu lengkah. Sedengkeun si jari sakti mundur ka tukang dua lengkah. Bah Bongkor si macan garang gancang mancuhkeun kuda-kudana. Bari ngahegak ngatur napasna. Kawilang kaget oge Bah Bongkor sabab balukar tina bantrokan kakuatan tenaga lapisan, nyata tetela tenaga lapisan si jari sakti leuwih kuat ti dirina. Bah Bongkor si macan garang jadi ngarti kana kaayaan. Dirina kudu leuwih ati-ati. Sabab anu jadi lawan mibanda tanaga lapisan anu leuwih kuat.
si jari sakti netep antep kabah bongkor si macan garang baitus nyarita. Tepunglah urang dina waktu ayeuna teh keur kurima kawilang kebenaran pisan ieu teh babongkor. Sabah kuring rek menta di kembang pancawarna anu direbut ku babongkor ti Ki Koronang. Anjeun kudu ngarti bah. Eta kembang pancawarna teh dipaling ku Ki Koronang ti imah kuring. Jadi eta kembang pancawarna anu direbut ku anjeun teh leuwih hade pasrahkeun we ka kuring bah. Maneh urek menta kembang pancawarna naung? Moal bisau jadi saktiu. Eta kembang pancawarna geus jadi milik deweku setan heung. Lamun nu mampu rebut deui ku maneh. Lamun nu deweku geus ngababangtang ku jadi binasau. Urang leluskeun taungna sia, tong loba ka mana manisca jadi saktiu. Sok katukeun pangabisau teh sia. Ieu mah kolot teh nya. Jadi kudu direbut di ku cara izin jajar teh maksud babongkor teh nya. Cing karunya tuh bah mana kuring teh yeuh keur batuk. Batuk pudeung rada eungap eta bah. Pudu tihu sia. Kumaha di dinya we sia? Hade lah, taya bayana. Ari kudu-kudu teuing mah. Mudah-mudahan we kuring bisa ngukuran ajen pangarti babongkor si macan garang. Jago kolot memang geus boga ngaran di dunya kajawaraan ngan hanyakal geus nyokot barang hak milik anu lian sarta ngabela tuan Brandon anu salah. Wah, muntung loba cari tahu sia setan heung. Urang tu teruskeun ieu tarungu sia. Hiahu hiahu hiahu. Curila kejeng bah bongkor si macan garang miheulaan maju dina rajang. Bari nyingkahan panarajang lawan harita si jari sakti nyelang ngaret kalebah si banteng wulung anu katingali bangun anu kawalahan dina nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Si jari sakti jadi salempang oge hatena. Inggi si banteng wulung bisa dirubuhkeun ku anu jadi lawan. Sadar karena eta kaayaan si jari sakti nangtukeun sikap napikeun sagancangna bisa ngukulan anu jadi lawan. Waktu panarajang cakaran kukuramo sapasang leungeun abah bongkor. Ngarah kana beuheung jeung dadana harita si jari sakti ngarindekeun awakna. Depok diharap samberan cakaran lawan ngaliwat tilu heureun sirahna si jari sakti. Saterusna si jari sakti notok urat penting. Mangrupa jalan darah dina lebah pingping katuhun abah bongkor. Sawuk hiuk, siut. Renek, wush, sak, tak, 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 wah, aluhu, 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 setanu, setanu, suku katu deweku, tak bisa gerakku, kulanghu, kulanghu, sejari sakyu. Bah bongkor si macan garang ngagerok kaget sabab suku katu huna, anu jadi heras tak bisa digerakin. Bah bongkor nyobaan musirkan kekuatan tanaga lapisan karena suku katu huna. Hayang ngabebaskeun pangaruh totokan tapi tetep henteu bisa. Si jari sakti ngaret di kalebah si banteng wulung. Harita kajan si banteng wulung memang geus mimiti leuseuh tanagana. Kituna teh da puguh terus naker jeung nguras tanagana dina metakeun ruyung gedena dipake narajang kanu jadi lawan. Tapi Ki Pragola si sabuk wajah mibanda kamampuan ilmu pangeting badan anu geus kalatih asa. Cematak aneh mun teu weleh bisa nyingkahan gempuran panarajang si banteng wulung. Waktu si banteng wulung tiba baranti nyingkahan sameran katimbang wajah lawan anu ngarah kala sirahna, harita Ki Pragola ngarubah gerakan panarajangna. Sabu katimbang wajahna jadi ngaleos atawa ngaleor robah sasaran rek notog kana lebah dadana si banteng wulung anu henteu kajaga. Si banteng wulung puguh we kageuteun ningali parobahan gerak panarajang anu jadi lawan. Dina kaayaan si banteng wulung masih can bisa mancukeun kuda-kudana. Panarajang anu jadi lawan ngarobah sasaran. Tangtu we susah pikeun disingkahanana ku si banteng wulung, datanglah katimbang wajah rek notog kana lebah dadana. Ki Pragola si sabuk wajah geus boga kayakinan.
si banteng bulung dadana bakal rempag remak tulang-tulang dadana dihantam ku katimbang wajana. Tapi Ki Pragola si sabuk wajah jadi ngagerok kaget. Waktu leungeun katuhuna anu nyekelan sabuk katimbang wajah teh, harita aya tenggelan anu ngahantem kana leungeun katuhuna dilakukeun ku cirim anu ngacuelat datang. Sawuk hiuk wus cuelat dang des wah wong adol sih. Ki Pragola si sabuk wajah ngagerok kaget bari ngadalik deug ka dorong mulur ka tukang. Tetela si jari sakti geningan anu geus ngagagalkeun panarajangna. Kajadian saterusna memang di luar dugaan Ki Pragola si sabuk wajah. Sabab samemeh leungit ka kagetna, harita si jari sakti ngacurelat diluncat ka gigireun katuhun badan lawan. Saterusna si jari sakti notok urat penting mangrupa jalan darah dina leungeun katuhuna Ki Pragola. Curelat cilung, sehat. Tak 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 tak. Wadaw. Aduh, hulun lewat satu hulewek. Di kawal lagi sedih sakit. Di kawal lagi sedih sakit. Si jari sakti ngareret kasih banteng ulung balitus nyarita. Soka, teruskan tarung nateng. Kaya no jadawan geus moal bisa ngagunakeun deui senjata ampuh andalanna teh. Akan masih kana can beres ya. Ngayunan bah bongkor teh. Geus henteu ngadaguan jawaban ti si banteng wulung harita si jari sakti ngacorat deui ka bah bongkor anu masih kana keur ngupayakeun sangkan suku katuhuna bisa digerakeun bebas tina pangaruh totokan. Jurelat. Cileng. Cilegadeg. Si jari sakti mancuh nangtung di hareupeun bah bongkor. Sedengkeun si banteng wulung sanggeusna ningali anu jadi lawan leungeun katuhuna teu bisa digerakeun lantaran ditotok ku si jari sakti. Harita si banteng wulung jadi asa meunang angin. Datang nyampeurkeun ka anu jadi lawan bari nyarita di barung jeung seuri. Ngasok. Ngarek kumaha siah golobog. Ngarek kumaha ngaina maneh Ki Pragola? Misi wangi neruskeun narungna. Eta senjata maneh teh geus henteu bisa digunakeun deui siah kolopok. Anu mantrak moal bisa dipangkena kisan ruyung urang anu bakal ngabambuk kana babatuk siah Pragola kolobog. Ki Pragola si sabuk wajah muraleng ka si banteng ulung bari nyarita. Licik sia. Licik sama le banteng. Si jari sakti geus notok leungeun dewek anu katuhu. Dina kayaan saperti kieu. Kakara sia. Rek neuseukeun ditarung. Setan sia. Dewek mampu keneh pikeun ngalawana sia buta. Dewek mah make kudu sieun di babuk ruyung gede silaing sabateng. Hasok babukeun sia. Babukeun sia ruyung teh goblok. Sok sia. Babukeun ka silaing sia. Dewek sanggup keneh nuruskeun ditarung sia. Kumaha? Sanggupan ngeneh nuruskeun narung nanya. Hebrat, hebrat lah. Hebrat lamun ngitu mah maneh Ti Pragola. Napi nangeta ngomong teh ngeuweuh gungna na siah kolopok. Sangbab senjata ngandelan mangneh teh ngan teu bisa digunakeun siah kolopok. Rangsakeun sia ruyung urang sia. Rangsakeun sia. Yeah! Dulug-dug gajleng si banting wulung maju narajang matakeun ruyung gedena dibabukeun ngarah kana sirah anu jadi lawan. Syauk, heuk, wus, cileng, pros. Ki Pragola ngagajeng luncat ninggahan panarajang lawan. Sanajan leungeun katuhuna teu bisa digerakeun tapi Ki Pragola sapasang sukuna bebas keneh. Manehna masih bisa ngagunakeun ilmu pangenteng badan pikeun nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Tapi si banteng mulung harita ngarangsek di ku panarajangna. Kayaan jadi tibalik mun tadi masih banteng mulung anu kadeseh kawalahan nyingkahan rangsekan panarajang lawan.
ayeuna mah jadi tibalik Ki Pragola anu kawalahan nyingkahan terus panarajang lawan bari henteu bisa malas narajang da puguh manehna geus henteu bisa ngagulakeun sanjata andalanana nyaeta sabuk katimbang wajana. Dina hiji kasempetan Ki Pragola si sabuk waja nyobaan harita naki suyung gede lawan kuleungeun kencana. Maksudna mah mangsa leungeun kencana ngapendung ruyung lawan sukuna bakal meta najong kana hulu angin atawa iga burung anu jadi lawan. Tapi ijiran Ki Pragola nyalahan sabab waktosna seueur.